Udah dia. Coba teh boga duit. Wah, udah dia. Ah, minta ah sabatang mah. Eh, udah wae dari pagi-pagi. Boro ayo kiloan kieu. Ah, Udunan coba wae. deken deken sabatang deken. Di pos si Darman jadi kitu. Asem, si Darman onaman keris. Pos si Darman sia mah cuma nurut hungkul. Aja mah ada ya tuh bos pengangguran mah kieu. Makana usaha hirup teh atuh. Kapan ai keur zaman Covid kieu mah bingung bos bisa ge ka mana. Oh, emang bingung urang oge euy ieu teh keur ngemikirkan tarik urang oge euy. Heeh, jadi kumaha nya? Jadi keur kieu mah mending ngahuleng tarik da cuma atuh gawe oge. Mending udah deula lah ayeuna mah lah. Heula ieu lah. Daripada pusing urang teh mikiran hirup. Heeh. Duh, yo asa lapar ki urang teh euy. Heeh, puguh nya eta. Oh, Eh, Samsol. kumaha nya? Ngecemel wae HP sih coba bere saeutik mah. Ayeuna asa lapar ye, bere ide saeutik Oh, naon. lapar urang ge euy. Lapar sarua anjing, lapar depan teu boga duit. Mau orang masak yuk. Ayo. Ayo siap. Aing hayam. Oh, Ayo teh. Anu onat. Oh, ayo lah. oh, siap lah. Daripada lapar kieu. Beuteung geus teu kuat ye. Heuh hayu we eta Oh, mah. masalah dosa mah engke heula eta mah paneuri eta mah. Rohman urusanana eta. Heuh, eta mah Eta mah urusanana haram bener. corona we geus na corona. Oh, yang penting mah seubeuh beuteung lah. Ayeuna mah kumaha we lah. Da percuma tuh aya sawo ge aratah keneh. Oh nya. Mungkin geus kitu lah ayeuna mah. Ayu. Ayo lah. Gimana yuk urang mangkat yuk? Yuk, geus buru ah, mulai lah teuing urang. Heuh, ayo ah. Bisi bisi kaburu di ampihan mana aya mah. Keburu beuteung lapar. Teuing aya na ge urang kurang kalian we nu boga nama lah. Oh, Aing mau diriungkeun jeung RT. ah, urusan ge. Paneuri eta mah. Paling ge 100. Bae nu gaji sia kumaha eta euy nyumput sia. Teuing teh urang-urang nyumput lah itu. Kalau itu loba lumpun ieu sih teh urang. Wah, hayam tuh euy. Ayo, buru. Ayo. Aing oge lalaunan. Aing lalaunan jagaan kabehan. Mana ada ayo. Jangan dia. Mana kabur? Aing ge tadi teh lalaunan. Udah sia mah batu dijaga ka dieu malah ka ditu. Bolohos. Ayo ge. Deui lah. Urang nyieun strategi teh geuning urang. Panganan kumaha ayeuna? Udah beuteung teh geus lapar. Udah teu hidung. Heeh, pokoknya eta zaman ayeuna mah jelema teh embung melak sampe-sampe acan. Nah, kumaha Palingan kira-kira anu maling naon atuh urang aduh. Euy. Aduh, beuteung lapar teu kuat ieu teh. Heeh, sanggup puguh. Heuh nya kumaha tuh nya. Kumaha atuh si aya dewa bolohos. Aing wae. Pan ku aing teh tadi teh nek dijaga ka dieu. Sia malah digabrug. Pan atuh meureun kabur da eta teh. Heeh, pan Lain bangkong eta teh atuh. Atuh pan meureun hampura we ieu mah da. Lain bejaan heula urang teh kudu kumaha teh nyeri tuh dadas tuh. Pan lepot aing oge teh mending gabrug. Kumaha deui. Sakieu ge urang geus berjuang ieu teh. Heeh, berjuang beuteung teu kalsian. Ulah kitu Lah ulah ngaji jeung aing sama gagal wae ripuh. Moal musibah ieu mah. Ade kitu ka aing teh nararemen teh. Geus mentaan udud teh ka aing teh diajakan usaha hese sia mah. Aduh ah geus bodo teh aing geus mangkat aing ah. Mangkat sia ulah ngaji jeung aing ah. Mun aing mun duaan we lah. Nyawa aing lapar, siapa tuh ke ditu? Bagong teh aing sakitu geus berusaha oge ih. Meni kitu meni ngalalusir kan. Gusti.